Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi. Karangan Wan Ahmadina bagian ka sabaraha para mitra? Oh, bagian ka 36 manganyangakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna Gansal Hapi dina bagian ka 36. Para mitra sadaya, pikeun ngalengkepan ye carios, tarung antawis mamajengan Bu Hori sareng Prabu Begu Ireng supadosna teh lancar ye carios. Aya di wangsulan dik Mang Jaya. Kaemut ku ajengan nyamang saeta meruhkeun raja di raja nagara Siluman. Sabot awak Prabu Begu Ireng keur ngajajari jegan keneh. Engal anjeunna namprakeun kadua dampal panangan kiwa kalih tengen munajat ka Allah Azza wa Jalla. Dipaparin kakiatan kanggo meruhkeun siluman anu keur nyiptakeun bancang pakebuh ka urang Cikijang. Lambayina embut ngalapadkeun ayat-ayat suci, batin nganteng muntangan tali kasalametan nu natrap pikeun manusa ariman. Tanaga disupusirkeun jurus pamungkas digunakeun. Ngacorela taning kilat, sarira ajengan lir upama ngabelesat ka dia jamparing leupas tina gondewa. Salabar peureup tangan dihemat, ngala kana beungeut Prabu Begu Ireng. Harita keneh anu leungeuna keur dipake nungkupan ceuli. Hayat cedak. Aduh, ampun, buruhari ampun, ampun, ampun. Ampun kaula taluk wala halu beungeut kaula sapeja panas, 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 kaula panas, ampun, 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 ampun. Cik Kurowok Prabu Begu Ireng. Demi awakna nepi ka ngajengkang. Kawas dipangpengkeun ku hiji tanaga maharohaka, samalah ngan kalayang we awak ngalayang ka awang-awang, mubus ka jero haseup nu ayang-ayangan, kerles leungit mulang deui ka nagarana di puncut Gunung Koromoy. Nutara ka sorang suku manusa ilahar, kajaba ti manusa manusa sasar, nu hayang nukeurkeun perkara nu gede, kana raja kaya kaayan pohara saeutik mun dibandingkeun jeung ancaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasing saha jalma nu geus musyrik mangka geura arep-arep jaga-jaganing jaga di yaumal hisab. Anjeuna baris narima azab nu pohara bangetna. Para mitra sadaya, barang awak Prabu Begu Ireng geus leungit ajengan Bu Hori enggal ngabujeng deui kaburuan Imah R.K. Sodi, anjeuna ngaraos melang ka para santri nu keur ti hotat merangan wadia balad siluman mangrupakeun bago. Dugi kaburuan Imah RK tetela para santri di barantuan kupangisi lembur. Geus bisa ngadesak bagong. Pada ngudag bari pada narenggeulan. Dibabuk suku ditampol bangus. Dipahperal kekemplong na tung nepi ka tinggarui patarik-tarik. Tuluy buriak lalumpatan ka palabah pamentasan. Nyaeta walungan anu hanjatna ka tegalantea. Nyaksian kaayan kitu puguh para santri katutra hayat Cikijang beuki sumanget. Bagong anu bang berat tului di arudag, bari anger ngarulang-ulang panenggeul. Anu marawa bedog ngulang-ulang-ulang bedogna, nu marawa ruyung muter-muter keun ruyungna. Nepi ka disada semunga hiung, pokona mah kabeh oge beuki sumanget, sapedah karaman geus kabeh bang berat. Nepi ka sisi walungan jero sakedapan bagong ting rarenyag, tapi ngan ukur sakedapan tului tinggal jebur. Ngarajleng ka walungan ting arasoe ngojai nuju ka peuntas beh ditung. Mengudag munguh ayuh-ayuhan asa ka indit tinggorowok bari geus burber maledongkeun batu. Sakeunana rea nukeuna kana awak bagong nukeur ting arasoe keneh, tapi rereana mah nya ngabulasin. Tuluy udag bahali teh para mitra di udag cenah kunu sejen. Pokona mah euy jangan diberi ampun atuh, bunuh sajalah semuanya euy. Hayu udag semua. Cek gorowok hiji lalaki bari geus tatan-tatan ngajleng ka walungan. Iya, mari kita tuluy udag-udag euy. Alah, dimampusin saja tuh biar kojor lah. Cek nu sejen bari sabelewerna maledukeun batu. Ganyang we ganyang, hayo kania ganyang euy lah. Pokona mah biar luluh saja. Nu sejen teu weleh para mitra. Pagede-gede gonggorong genggerong ngagorowok bari babetan. Atuh teu mangga pulia. Nu geus karbitna asa kaheujeunkeun gas karbitna durut-durut kenalpot dari sada. Tapi kabeh nuker katungkulkeun ku udagan taya nu malire iwati diri manehna nu sungar sengir kawas me keur ngasin.
Bagong kabe geus haranyat ka tegalan atuh ngaruda geus dilung jeung laluncatan ka walungan. Tuluy ngarojay ting arasoy hayang ulah nepi ka leungiteun udagan. Barang anyog ka tegalan er ka sodik kancang mepelingan. Rahayat nulemor ma ulah wani-wani teuing megapun er ka mepelingan. Perhatian, perhatian. Yang tidak bawa pakarang, tidak bawa gagaman, jangan harap teuing atuh ahya bising bagong malikan ke. Atuh nukeur nyebrut mudang jadi tinggal rarandeg. Jadi soak barang ras inget kana pepeling RK. Nya ari mawa gagaman mah ngan edas we ari geus nangtung hareupeun mah teh ujug-ujug ngariut lir jukut riut ka oyageun murungkut sapada harita. Sekretaris RK cacak sakit engap keur rada kanceg teu eleh sumanget ku batur. Nangtung digireun RK Sodik bari amakna geus reng hapranyung dibarung ku batukna godro. Sabotkeun kitu jorelat celengaya nu luncat ka hareupeun rombongan RK. Uguh anu keur narangtung ngawaskeun bagong teh kaget lain meumeusan. Geus ngarulangkeun gagaman rek dipake neungeul ngan kaburu aya nu ngahulag. Wubuh simaan. Ulah, ieu mah mama. Luh, mama jangan burhori. Alhamdulillah salira rawuh. Tanya RK Sodik bakat kubung. Boro mama teh geus soak jang RK ari sugan teh pada ngaraponan. Saur ajengan bari ka kuping gumujeng. Aduh, mama mugi dihapunten we rayat abdi sun. Anu manawi teh siluman cek RK Sodik sabalakan. Ih, kapan siluman mah lain geus bang berat jang RK. Tuh geuning katangan katara keneh juringkangna. Mun mamana kinjeung kita moal warang sude ieu geus kitu. Masun moal marul hideung kitu kapan hareup ka ini sanes. Cek RK Sodik tumanya deui. Bari ngawaskeun kanu keur ting bretek. Geus rek asup ka pileuweungan. Insyaallah. Moa nepi ka daratang deui ka lemur urang jang RK. Tuh geura mega di Jomantara meni kandel kitu jang RK. Asana mah tetepi hujaneun, sahur ajengan buhori pariningal ka Jomantara. Kabeh nu araya di dinya gentak taranah barang silih kana mega nu pohara kandelna. Katara pagulung-gulung mutuh matak pikakeungeun nu nyaksian. Purinyai keleger gelap mimiti nemongkeun karohakaanan. Dorok-dok beh ditu aya tangkal kalapa kabentar. Penggas meh satengahna tuluy rubuh urut hurung ka huru. Purinyai nu araya di dinya gancang narungkupan ceuli bari barawa bacaan. Geleger gelap disada deui. Cungkel-cungkel aya sabeberapa bagong kabentar ku gelap. Nu nyaraksian carolohok bengong bari kawas anu hareugeun. Nya oge nu kabentar gelap teh sato nu keur pada ngungudag. Tapi bet ketirnya ari nyaksian akibatna. Purinyai harita purinyai gelap, lir nureknya angan satungtung kebinglang satanggalak ing jagat. Kabeh kancang alabukin maneh ting kudupung bari nungkupan celi. Kajabi ajengan buhorino tetep ngadeg lambaina embut ngalapadkeun ayat-ayat hak. Panyinglar pancabahaya dina salbeting mana. Teras munajat ka Allah Azza wa Jalla. Para siluman nu jirimna bagong teh geura tutumpuran. Barang pet murinyai gelap teh leungit geleger kadenge sora gelap saleser meni ngabeledag tarik naka bagong ting jalungker deui ka bentang kari dua deui nu kakara nangtung teh nyaeta bagong bodas jeung bagong bureuyeung beuteungna tapi memeh anjog kawates leuweung murinyai beledag sora gelap meni patarik-tarik cungkel cungkel dua bagong ting jarungkel ka bentar para mitra ana cep kaya jempe meni asa simpe simpe teh ceuk pangrasa rahayat cikijang mah sepi jempling rehe comrek lir upama di tengah pakuburan. Puriding bulu punuk rahaya cikijang ujug-ujug ting puriding ting puringkak hawar-hawar para mitra di palebah bagong anu pang panerina kabentar gelap aya sora lalaki menta tulung. Tulung tulung tulungan kuring pokna teh sakitu hawar-hawar tapi matak piwatirina keur kulu mengisna. Korejat salira ajengan buhori rada ngorejat tiasa ngajudi para mitra naon rupa nu kajadian di sisi leuwih. Engal anjeunna malik ka RK Sodik ngong sasauran ngajakan ka RK Sodik muru kanu keur sakarat awal. Jang RK yu urang bujeng ka ditu geura yu mama mati payun jang RK nya sok tuturkeun saurna corelat salirana ngacorelat taning kilat. Sakiceup RK Sodik sekretaris katut rahayat meureuh hanyat kategalan geus kaleungitan tetenyoan. Atuh para mitra teh sirikna paheula-heula RK Sodik katut rahayatna nuju ka palebah datangna sora. Barang serog kabeh teh sirikna marolotot mata simeuteun.
kacaangan ku sinar obor kari bagong bodas we nu kasampak teh bugang nu sejen mah kabeh geus daya urut-urutna acan. Dupi bagong nu sanesna kamarana mama? Tanya RK Sodik kebek asa heran. Ajengan anu dijungadeg harita teh bari ningal anu keur kokosodan ka kuping ngawal rada halon. Sigana mah geus marulang deui ka nagarana, jang RK. Ka nagara? Ka nagarana kumaha mama? Nya ka nagara siluman, jang RK. Upama teu salah mah katelahna teh nagara kahuripan, baler ajengan meniku daria. Sarengsena ajengan bohori sasauran. Nu araya didinya tingkoleset cilih deketan. Samalah teu sirikna silih puntangan ngantolkeun awak nepi ka kawas nu rapet. Sabot keur kitu kabeh ngawaskeun bagong bodas anu keur sesegrok. Kabari anger kokosodat ana brai-brai teh bulan ujug-ujug nembongan. Caang ngebrak sumorot perak sinangling nepi ka kabeh tarangah awahing ku heran. Naha bulan bet karek nembongan. Bareng jeung tarangahna si horeng si mana horeng mega hideung nu pohara kandalna teh geusirna. Wiyati meniku lenglang sang badra nu keur sumorot kawas di kubeng ku gilang gaib. Nurupana bodas bentang sulintang baranang lir muruk mutu manikam dina amparan buludru anu warna bulau. Estu hiji kaenahan disagigireun aya kajadian aheng di watas lemur Cikijang nu jeung pileuweungan. Biasana para mitra mun bulan ngebrak bentang hampir teu katingal. Lamun bulan para mitra teu pati jelas tapi hawa bersih bentang maruncul kitu biasana. Para mitra anu mulia. Nu tarangah gancang tarungkul deui ngawaskeun bagong bodas nu teu eureun-eureun sesegrok jeung guguikan. Kebeg tinggarebeg. Panon beuki molotot barang disidik-sidik keur diarawaskeun. Rai, rai awak bagong terai-raian. Kusabab aya hiji perubahan sok sanajan eta perubahan teh teu katemong, tapi saeutik demi saeutik robahna teh. Mimiti katemong suku bagong bodas kekerjetan, awakna ngeleter lir upama nukeuna ku setrum. Pokona sakujur awak bagong bodas teh tingkeleter, tingkerejet, mutuh matak pikawatireun. Rei sukuna ujug-ujug ngagedean, kukuna robah barijil ramo-ramo nu laleutik. Rei katemong bitisan bleg bitis jelema pingpingna tetepokanana cangkengna. Tuluy awak robah jadi waruga manusa. Karitina baheung kaluhur nu can robah. Masih kereh mangrupa puru bagong ileg-ilegan. Siki panon gular-giler juuh kuci mata. Segrok kadenge sesegrok rei hulu bagong mimiti katebong roba. Beheung leungit bulu jadi mangrupa beheung jalma. Rei celina nu rancung teh para mitra. Seketungtungna katebong roba. Mangrupa celi jelma tuluy parobahan mapai kasaput hulu. Bukan halisan irungan mangrupa deui irung jelma siakret. Di hareupeun jelema rea para mitra sadaya anu teu usik teu malik teu kadenge ambekanana acan ngajanggeleh hiji pangawak lalaki. Salah api RK Sodik ngagero bedas cacak geus cuceu beja ngeunaan juragan salah api sok mancala putra mancala putri jadi bagong bodas ari katemong kieuna mah teu burung colohok bengong. Juragan salah api geuning euy ceuk saurang lalaki nu nangtung ngigireun sekretaris RK. Hanya juragan salah api geuning. Temal sekretaris bari kawas sasari batuk godroh jeung renghap ranyug semu eungah. Nepi ka kieu-kieu na eta si salah api, kaamanan ngagereneng bari mencrong pangawak juragan salah api nu keur nanangan sakaratul awal. Ngasoheula. Para mitra anu mulia, mung ajengan buhori nu cuma lima, manahna sedih kingkin sungkawa kabina-bina. Barang parantos sidik kanu keur usik, eces jentre kanu keur nanangan sakarat, gong anjeuna gigireun juragan salhapi gap nyepeng leungeun anu geus karasa meni camewek naker ngong anjeuna sasauran kieu. Yang salhapi, ieu mama ujang. Ret panon anu geus juuh teh ngareret jo segeruk we kadenge ceurik, mutuh matak ngeri kana ati. Ting seredet kena sela-sela hati. Mama, tulungan abdi mama. Tulungan abdi teh mama. Ulah dikieu-kieu nyeri panas. Tulungan abdi teh mama, tulungan.
Sora lumengis menta pitulung teh di tema segeruk cerik barikannya nyerian. Mangkemen para wargi. Baranggeus eceseun kana waruga juragan salhapi gancang ngadeukeutan sungut kana celijang misja. Pok ngomong haharewosan. Jang, sakitu kawendar gelap. Tapi teu sing renghek pan galibna mari nu kawendar gelap teh sok renghek lin. Kateuing tumanglah pugukuring keur hemong ieu teh. Da nyari galibna mah saban-saban nu kawendar gelap pan renghek nya. Palapa wae teh nepi ka rubuh jeung hurung, palebah urut nu kawendarna. Tema Jang Misja para mitra bari kurang kerung. Meres uteuk tapi weleh sok sanajan kurang kerung nepi ka tungtung halis patepung teu kapangih marga lantaranna. Sok padahal naon rupa barang atawa makhluk mun kabentar ku gelap, sok tutung renghek atawa geseng. Erka Sodik ngalieuk kana keur ting harewos basa kadenge deui sora juragan salhapi nu beuki lumengis. Menta pitulung ka ajengan. Aduh, Mama. Engal tulungan abdi. Kali hiji eta. Sadaya we abdi nya jadi hapunten. Manya? Ari kiwas ya manya? Temilu meureun salhapi sieuneun ceuk Erka Sodik bangun ambekeun. Bari canyaho akiwas da mah geus ngababatang ka turuban bale awi anu geus unut ucutan. Pak Erka, hapunten abdi. Parantos ngajongkapkeun kaliweuhan. Parantos margasa Mas Paimi, Mang Obed, Ki Oji sareng nu sanes-sanesna. Oh, jadi ku sampean di perkasaan teh salhapi ceuk Erka Sodik bari ada kekeron. Tapi juragan salhapi teu mali reka Erka Sodik, pok di menta pitulung ajengan. Mama. Mama ajengan. Aya naon Jang Salhapi, ajengan engal tumaros. Tulungan abdi Mama, aduh, abdi teh sieun, sieunna ka neraka Mama. Karaos ieu geuning. Di dunya keneh barandos karaos panas abdi teh Mama. Cek juragan Salhapi poksang dina mangsa geus deukeut ka Tutaspati, tuh para mitra sadaya. Karaos ku Salhapi akibat di dunya kene geus karasa panas komo engke para mitra di jaman akhir di neraka geus bagian teh kadinya we para wargi sadaya. Aduh hampura Mama teh Jang Salhapi, lain Mama embung nulungan ngan perkara eta mah anging mantenna anu baris nangtoskeun Allah Subhanahu wa taala. Jang Salhapi, jadi dumasar kana amal-amalan diri urang sabot kerumingkang di dunya, Jang Salhapi. Allah tangtos nangtoskeun baris kumaha urang kehirup di alam akhir. Waleh wae Mama Majang Salhapi boroning bisa nulungan ujang, galah diri Mama pribadi kecan bisa nantukeun. Waler ajengan meniku DP-DP. Mama. Mama mah tangtos jasa nulungan abdi. Abdi alim lebet ka neraka tulungan Mama. Aduh, kali eta hapunten abdi Mama. Hapunten Mama abdi, hapunten. Cek juragan Salhapi mimiti ngahanyu. Ari jang diri Mama Jang Salhapi. Sokumaha bae oge celik putih celak herang Jang Salhapi estu cang padang narawangan balumbang timur jalan gede sasapuan. Ngan pangampura tinu maha ngampura, eta lain urusan Mama. Tangtuna oge estu ning urusan diri hidup pribadi sareng mantenna. Sajabati eta Mama teu sanggup nulungan hidup jaga-jaga ning engke sajabati eta. Maksud Mama teh jaga-jaga ning jaga diaumal hisab. Ku sabab geus eces tur jentre sorga katut neraka gumantung kana amal ibadah diri urang Jang Salhapi. Daya saurang ge manusa nu baris bisa nangtukeun. Sok sanajan ceuk upamana para wali nu satungkeubing langit satangkerak mingguana pancatengah. Saur anjengan tandasna keur kanggo anjeunna sapertos kenging kasempetan mepelingan ka papada umat Islam. Kitu geuning para mitra akibatna lamun manusa sasar. Manusa-manusa nu kasarung laku kasasarnya lampa. Boroning di akhirat cacak di dunya keneh. Teu alang langka geus narima azab tinum anu maha bang. Janten abdi teh
Mua bisa katulungan, Mama? Walahu alam bimurod. Cek Mama oge, kana perkara eta mah lain kawasa manusia yang salhapi. Teges-teges angin mantena Allah subhanahu wa ta'ala nubaris nangtoske. Ngan ayah nas-nasna gumantung keneh kana kapangeran. Pokona mah maksud Mama teh gumantung keneh kana kapangeran diri urang pribadi sajroning hiru. Tah kasarerea we nya kaasup diri Mama pribadi urang pada ngalenyepan ieu kajadian. Nadenge kasauran ajengan Bukhari, juragan salhapi beuki ngagukuk nyeung ceuri kanaon rupa kajadian tumiba kana dirina. Ngan hanya kalsok sanajan ceurik getih lolong seran hayang meunang ampunan, ceurik ngaluarkeun cimata getih pasti geus leuwih teuing. Kusabab kasingsaha wae nu sajroning lumampah saba jalan kahirupan bari kawas anu mangpang meungpeung tuluy mangprung, tunggu dirarun cacami rumpak tan wane janji Allah bari singabukti azab nu maharohaka geus disampakeun dina mangsa dibisa. Nu antukna juragan salhapi urang Cikijang nukung singarana panjadi jelema pangjegudna bati sumegruk ceurik ngagukuk bari bingung pangbalikan ceuk pangrasana kaayaan meni asa poek peteng dilalangsean mega hideung ngabelegedeg ngalalangsean harita teh jalan pangbalikan ngasoheula. Kumaha atuh antukna para wargi sadaya? Nu antukna juragan salhapi urang Cikijang nu kungsi ngarandapan jadi jelema pangjegudna. Bati sumegruk ceurik ngagukuk bari bingung pangbalikan, ceuk pangrasana kaayaan meni asa poek peteng dilalangsean mega hideung ngabelegedeg. Ngalalangsean jalan pangbalikan. Tapi teu burung oge aya urut tatanggana nu neundeun rasa watir ka juragan salhapi. Gogaya lalaki cingogo gigireun juragan salhapi nu keur ngahanyu. Sungut ditompokeun kana liang ceuli anu keur nanangan sakarat bari mapatahan. Ucap jang salhapi, sok ngucap astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bibir juragan salhapi katemong emut kawas rek nurutan tapi tetela letah ngadak-ngadak krero. Samalah betului pego teu bisa pisan ngucapkeun di kecap naon oge. Ngan siki panon gular giler tului burial buncelik mulan. Panon teh tibalik katemong bobodasna bungkul. Pamustunganana tina liang tikoro kadenge soran nyekleuk burileng. Panon ngaburileng kerejek awakna ngerejek. Tului heuras deui teu usik teu mari. Barang dioyageun ku lalaki nu cingogo gigireunana tetela geus oyag kabeh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mangka tengetkeun ku sarerea satemen-temenna sakabeh awak-awakan baris balik deui ka asalna tadi. Artina memeh urang mulang ka alam nu langgeng kudu suhud nyar bekel jeung kahirupan di alam jaga. Amin. Saur ajengan Bukhari bari ngarungkuheun da papanangan tengen. Kana beungeut juragan salhapi panonu moloto teh disinapeureun. Peuting eta keneh para wargi sadaya. RK Sodik babarengan jeung setapna cucih ngarasanan rahayat anu nanangan karoroncodan kuwu geus datang dibarengan ku aparat desa. Mantri polisi ti kacamatan geus daratan. Sakabeh pangeusi lembur Cikijang peuting eta meni taya nu bisa sare sakerjep-kerjep acan. Kabeh tarurun timah ngantang tuna geus teu marawadi gagaman. Bubuhan kaayaan geus dianggap aman. Isukna karek kaparul. Si horeng si mana horeng aki-aki nu sok mineng ngalalakon nyeta aki wasda kapanggih geus ngababatang. Kabunian ku bale awi anu geus pucutan amurasu. Kitu deui karek katangen Mang Odo jadi korban di rogahala ku sato mangrupa bagong. Nu nyatana tayalian ti wadia balad siluman. Atuh pancen RK Sodik beuki katamahan wae nya kudu ngokolotan anu ngarurug layon nya kudu ngokolotan memeres imah nu raruksak boh ruksak ku hujan angin pon kitu keneh nu raruksak di taleungaran ku Bagong Bayangan. So mantri geus diubaran ku dokter tipus kesmas nu sarua we guragiru datang ka jero lemur luyu kana sumpah jabatan leuwih ngaheulakeun kapentingan umum batan kapentingan dirina pribadi. Poe eta lembur Cikijang nanangan tunggara rosa. Nukaleungitan ingon-ingon geus taya nu malire. Nukaleungitan kula warga wae pada kagarulung mah. Es tuning dina palebah kituna mah.
rahayat di pelemuran teh kanal kene rasa gotong royong bareng sabilulungan yang harupa naon rupa perkara nutumiba kata tatangan. Pikeun sawatara poe maci kijang kawas nusubung robah kaayaan jadi narikolot sokomo lamun wanci geus mimiti reureupan sakabeh pangeus lemur geus brubreg narulakan ima tuluy numpi sapiri umpi sarege jadi ngahiji puguhing ari salaki jeung pamajikan atawa jeung anak nu leutik keneh mah saban peutingi ngahiji tapi satu tasna aya kajadian eta mitoha para mitra teuragab sare ngajajar jeung nu jadi minantu atuh sabalikna nu jadi minantu teu boga rasa kaganggu mitohana hayang sare bareng bari teu sirikna nyeret-nyeret oge ngasoheula. Para mitra kaum dangu, ngan aya oge hikmahna ku ayana eta kajadian teh para wargi. Sakabeh pangeusi lembur jadi goreja, lamun geus cunuk mangsana sumujud madepkeun jiwa jeung raga ka payuneun Allah Subhanahu wa taala. Tara sugan heug laleda ngaahir-ahirkeun waktu salat, sabalah menika temong beki saruhud thalabul ilmi. Anu saban minggu kalawan mayang diayakeun di saban masjid. Demi nu tablegna nya sesepuh ti pasantren we ajengan Bukhari. Ulama nu jumhur tapi tekenat DPDP handap asor kasing sahabae baid kukumaing baid kudu kumaing dipahing kudu umangke kitu deh ceng somantri sok raja nyuluran nu jadi guru parang ayah halangan harungan tapi kusakumna pangisi lemur cikijang di aramuman kusabab sok sanajan umur ngorakene katemong gesrek masagi ilmu bekilila bekilila para wargi sadaya hari rupna di lemur cikijang biasa deh sakumaha bihariha bihara bihari nutani suhud kana tanina nu dagangnya suhud kana dagang bari dipahingna keur milampah peta basilan ceuk upamana wae ngahaja maraling timbangan atawa malsukeun ajen barang kitu deui jadi paraga pagawe boh pagawe nagri boh swasta baroga niat paheut tekad deas alahbatan wajah rek jejem ngalaksanakeun tugas di nagara demi kapentingan rakyat sakumna kalawan pinuh ku kajujuran dipahing naker boga lampah basilat kusabab geus milu nyaksian akibat anu ditimbulkeun kasing sahabaya anu teu panger kana ugera teu gugon tuhon kana papagon tanwane janji Allah Subhanahu wa taala baris ngabukti eta geus jadi kayakinan pikeun sakumna pangisi lembur cikijang para wargi sadaya wiyati teuing kulenglang taya tedeng aling-aling giwang kara meni cangra sumorot cahaya lir perak sinang linggu mebiar kamadia papat aya saurang jajakan ukir nantung di luhur pasir behwetanin lembu wang-wangan biur sampiung ngalanglang kamadia gantang nyipta deinan rupa kajadian utumiba sawatara waktu kalarung leut sawatara waktu lilana ngadon ngawaskin ngalak mukna suhunan iman karek mudun dei kalandeuh leumpang maniku segut pinuh sumanget boga tekad ti poe eta diri manehna kudu ngasakeun sing sarwa ilmu ning hak ti guru nanu jungkur ajengan Bukhari yuswana parantos majeng kasepuh pisan barang geus leumpang ngagandeuang ka karek sidi eta jajaka tayalian ti somantri santri kakasih ajengan Bukhari demi nu jadi tujuan hayang nepungan hiji awewe nu hirupna kawas jelema sulang seling ngan barang serog kaburuan imah ngupuk tetela geus rea jelema ngagimbung somantri ngaraneg bari tumanya ka dirina pribadi aya kajadian naon nepi karya jelema gancang disampeurkeun bulubus abus ka jero imah randeng somantri ngaraneg di patengahan nu heureut aya layon geus dijapapangkeun bari geus dirurub ku samping kebat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun somantri ngagerendengkeun kalimah eling ka numur baning alam bari jeung surti awewe nu ngaranna panasib dina hirup berat beunghar mulang ka asal jadi masakat deui geus tilar dunya geuk diuk gigireun layon samping kebatmu dipake ngarurub layon disingkapkeun panoneuteup beungeut anu geus pias konea sidi katemong tayalian ti beungeut nyi ito alias nyi masih ti masih toh tea reup teh samping kebat dirurubkeun rintih dakar dongengna ditamat para wargi sadaya. Duh, gimana kanya. Kendugi kadie carios nyambung judulna Gansal Hapi karangan Wan Ahmad. Aduh. Kitu para wargi sadaya. Mudah-mudahan sasireun sabeunyeureun aya nu tiasa dilenyepan ku urang sadaya.
Atu urang sami-sami lenyepan we para mitra, damang jaya ge para mitra. Bari ngadongeng teh sok naon teh kadang-kadang ngalenyepan upami karosan pisan pas para wargi sadaya. Dilenyepan para wargi sadaya. Dilenyepan atu insyaallah ka para wargi ge nya kitu kene. Mudah-mudahan sakedik bahan katampi yen geuning kitu kajadian jalmi anu mumpang tina ajaran agama. Anu mengkol tina jajar ajaran agama. Margi jelas para mitra jalan nuju kana hade jeung goreng teh ngabulung-bung duanana ge para wargi sadaya. Malah kadang-kadang jalan kana pigoreng pika gorengan mah kitu nya. Meni rada naon teh dialus-alus. Jalan hebat kitu hebring ngageleser kitu. Tapi jalan pihadeun para mitra rada garek gok saeuti. Ream nya jalan ka jalan hade wae ning mengkol cenah ka dieu kitu para wargi sadaya. Namun kumaha akibatna para wargi sadaya? Tos kagamar. Kumaha akibatna tumerapna ka diri salhapi anu memang anjeunna mengko tina ajaran agama. Hayang hirup beunghar ku jalan para mitra sadaya mementa ka anu naon teh lain anu kudu dipenta ku urang. Jadi cekolot baheula ulah sok sapenta-pentana lamun lain pentaeunana cenah kitu. Ulah sok saomong-omongna lamun lain omongkeunanana. Ulah sok satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana kitu para wargi sadaya. Janten jelas. Eces dina ieu dongeng tiasa kagambar para wargi. Kalakuan salhapi anu mumpang tina ajaran agama anyeuna baris narima hiji akibat tina kalakuanana pribadi. Da Allah moal hartosna mah ngahukuman hiji jalma para wargi sadaya. Upami jalmi eta para wargi sadaya henteu midamel hiji padamelan nu awon. Moal dihukum kuna mah kawasa. Namun dihukuman soteh nunga hukuman teh dirina pribadi. Kantun dibalitungkeun weng ke para wargi. Midamel kahadean tangtos para mitra meunang ganjaran. Midamel kagorengan tangtos manekeing azab anu tos dijanjikeun teh para wargi. Margi dijelaskeun sing saha wae nu sajeroning lumampah sabajelan kahirupan. Bari kawas numangpang mengpeng tului mangprung, tunggu dirarun, catang dirumpak, tanwane janji Allah baris ngabukti. Azab anu maharohaka, geus disampakeun dina mangsa dihisab berawargi. Ieu katerangan jelas. Nah urang hoyong gitu model gitu, tangtos sedang galim, sanes. Mangga rupina dugi ka dieu bae para wargi, atuh sapunyere pegat simpai paturai patepang deui, atuh Wan Ahmad sareng tabilih ka sabit nami ka sabat tempat, aya nami-nami para wargi atuh tempat para wargi hapunten ieu mah mung karangan malulu, teu aya buktosna. Bilih nanyakeun cenah aya bagong nyegik sakadang bagong teu aya, ieu mah ngan sakadar kanggo silim bungkul para mitra. Kanggo conto dieunteungeun silim para wargi sadaya. Janten ai silim mah bohong teu aya buktosna. Wilujeng kantun bae ka sadayana permios.